Punten. Punten. Kemana ya tukang warung teh nya? Mangga, sana A. Saya rokok. Rokok, oh. Eta rokok biasa mang lah. Ah, iya. Aduh, keningali naon eta teh? Oh, rokok lain. Ya. Nah, iya rokok mang. 30.000 ah. Aduh, 100 angsulan 70. Wios receh angsulanna teh aya ieu. Ah, sawios sami wae artos teh. Nu juta aya ieu. Ya. Ah, ini mah kurang atuh mang. Kurang kumaha maksudna? Kurang ieu mah tuh. Aduh, aing kumaha ieu teh. Kurang mah nya sakieu. Apaan bieu ku receh wios. Tuh balik atuh mang. Pira aku tinu 100.000 di pulangan sakieu. Apaan tadi receh teh sawios cenah. Kan tadi kurang atuh. Aduh, nah. Kabalegan pisan. Kan tadi receh teh sawios yang susah receh. Ya naon mang? Pira aku geura ieu duit 100.000 di pulangan sakieu euy. Kurang kamari sarua meuli rokok sabungkus duitna 100 pulanganana receh. Heuh, kabalegan pisan anjing teh euy. Kumaha tuh? Ah, ku aing nek dijabal we ieuna sakali. Bae lah hitung-hitung pulangan nu kamari 100 urang ieu. Lumayan geus bae lah yuk urang bawa we. Geus ayo urang bawa balik lah.